Nyusuh dulur, nyusuh. Aduh, musim kemarau mah begini dulur. Aduh. Tah kieu dulur ari di kampung mah. Aduh, coba palaur nyasak dulur. Aduh, ampun Gusti. Ari geus usum halodo ripuh, ripuh di kampung mah dulur. Jauh tina irigasi kieu we kawalungan. Coba leleuweungan. Ah, ampun ting Gusti. Sasakna ieu. Duh, palalaur coba euy. Tuh, kaleuweung dulur. Lumayan itu sabaraha aya sakilo kitu moalnya ieu ti lembur teh. Aduh. Wah, indah ieu. Indah pokokna mah. Yap, nyarusuh dulur, nyarusuh, nyarusuh, hayu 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 dulur nyeusuh. Duh, ampun tinggal ripuh kieu euy. Duh, jiga nu nguseup dih. Jiga nu nguseup. Wah, oh, nu nguseup euy. Oh, tempolah. Wah, nya euy. Oh, nyangut. Wah. Geus meunang euy, mantap euy. Wah.